Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Kita lanjutkan hadis yang ke-28 dari kitab Min Kunuzis Sunnah susunan Imam Muhammad Ali As-Sobuni. Kita sudah masuk kepada bab Mau'izatun Nisa, nasihat bagi kaum wanita, yang kalau kita perhatikan nasihat kaum wanita ini berlaku juga untuk kaum laki-laki. Jadi memang bagi manusia itu tidak ada kehidupan yang tidak ada sangkut pautnya. Selalu antara yang satu dengan yang lain itu ada keterikatan gitu. Apapun itu gitu. Makanya sebetulnya kalau ada istilah pengajian pemuda, berarti bapak-bapak mah teu kudu atau pemudi mah teu butuh. Nah, itu teh sebetulnya sudah sudah menghambat atau sudah mengubah fitrahnya sendiri sebagai manusia gitu. Karena bagi manusia itu mau muda, mau mudi, mau tua, mau muda, pemuda-pemudi, perempuan, laki-laki, itu antara kehidupan yang satu dengannya itu saling keterikatan. Makanya jangan dikira masalah-masalah perempuan itu hanya untuk perempuan. Kayak ari bab head teh eta bab laki-laki, bab perempuan. Bab head. Kan? Ari head bab saha eta? Bab laki-laki, bab perempuan. Bab manusia teh lain bab lalaki. Makanya ketika laki-laki itu mengetahui masalah head, itu akan sangat membantu kaum wanita yang mengalami head. Mata tong leuwas lamun keur head gede amoknya istri mah, gede amok, kuat rasa, bari kasinggung gitu. Teh teh lamun lalakina teu ngarti mah teh jol amok we cik atuh lah jol gitu nih. Babarian begitu kok. Lain babarian. Karena ternyata kondisi fisik atau psikis orang yang sedang haid itu ternyata yaitu tadi. Karena kan terlalu banyak mengeluarkan darah itu berpengaruh kepada stamina tubuh. Makanya sensitif gitu kan. Mudah kasinggung. Mun keheul teh double gitunya antara keur haid jeung henteu haid gitu. Tapi nya kadang kitu henteu bising gitu. Henteu kitu teh henteu cenah. Silakan. Kalau sudah ngelakuin gitu berarti henteu di rumah teh kitu. Tapi mah sanes istri jangan. Ya kan? Jadi sebetulnya bukan masalah perempuan, head itu masalah manusia. Nganu ngalaman head saha? Tah gitu. Tapi masalahnya bukan hanya untuk perempuan, tapi yang namanya manusia itu keterikatan. Masalah anak-anak, gitu, masalah orang tua. Maka cenah budak mah ulahnya urusan kolotnya, henteu oge sebetulnya. Sewaktu-waktu kudu apaleun budak teh kolot teu boga duit. Salah budak teh apaleun kolot teu boga duit. Husnudon suudon budak ka kolot. Husnudon nya kolot teh boga we duit, mata teu dibere teh amok. Ceurik. Nyebutna teh pelit cenah koret, bahkan teu boga duit. Da bongan ku indung bapana disumput-sumput atuh. Majarkeun teh jeung lah budak mah teu kudu nyaho. Sakapa mah kudu nyaho budak teh. Nya cenah ulah lebih ka jadi beban ca budak teh. Yen kolot teh keuripuh loba hutang, sakapa mah kudu nyahoeun budak. Nah, makanya masalah-masalah itu saling keterikatan. Makanya nasihat bagi wanita ini sebetulnya
Bukan berarti kaum laki-laki tidak memerlukan. Laki-laki tidak ada kaitan. Justru kalau kita perhatikan dari hadis yang sudah kita baca kemarin, begitu kuat gitunya keterikatan masalah perempuan dengan laki-laki. Menyebabkan perempuan banyak ke neraka pedah naon? Itu perempuan banyak ke neraka pedah naon? Kupur kepada laki atau perempuan suamina. Oh, tak gitu berarti. Berarti ada hubungannya kan? Nah, yang kedua nanti apakah kemudian si laki-laki lepas begitu saja ketika istrinya kupur kepada suami? Maksudnya ketika istrinya itu mengeluh ke suami, apakah hanya si istri saja yang akan dipertanggungjawabkan oleh Allah? Kan ente di sebelah nama kayak dicek nih. Kenapa nepikeun ka pamajikan kitu? Salakina kieu henteu gitu kan. Artinya harus ada keseimbangan. Jadi Islam itu agama yang aturannya itu proporsional. Jadi tara tajam ke bawah, mantul, tumpul ke atas, atau bijaksana tapi tidak bijaksini gitu. Islam agama yang selalu bijaksana, bijaksini. Seukeut ka handap, kaluhur nyeceb, kaluhur tajam ka handap nyeceb. Artinya bahwa semua itu pasti ada tanggung jawab masing-masing. Maka ketika Nabi mengatakan irham mandunaka cenah naon? Manhatina teh. Yo diniah beraku poho deui. Sayangilah orang yang lebih muda dari itu keur saha teh? Keur senior, keur junior. Keur senior kan? Bahwa senior harus menyayangi junior. Nah, pertanyaanna, cukup Nabi kadinya? Kan henteu. Ternyata dalam hak keterangan lain Nabi mengatakan apa? Ihtarim man fauqoka. Hormatilah orang yang lebih tua. Jadi nu wajib teh ngahormat atau dihormat? Manya. Sebalikannya pertanyaan ya. Pertanyaan gitu jelas ya, aduh. Ya, nu wajib teh menyayangi atau disayangi? Tah, disayangi mah hak eta lain kewajiban. Nu wajib teh menghormati atau dihormati? Menghormati. Dihormati mah hak. Pertanyaanna berarti nu kudu dilakukeun teh menghormati atau menyayangi? Nu kudu duanana. Paduana ge kalimat aktif atuh ieu mah pertanyaan teh. Nu wajib teh menghormati atau menyayangi? Duanana. Mana kewajiban? Menghormati atau dihormati? Menghormati. Mana kewajiban? Menyayangi atau disayangi? Jadi orang teh kudu menyayangi, kudu menghormati. Tah. Lamun masing-masing melaksanakan kewajiban, masing-masing akan mendapatkan hak gitu. Kusabab nu seniorna nyaah, nu seniornya nyaah, nu juniorna hormat, akhirnya yang satu dihormati, yang satu disayangi. Jadi teu bisa dina Islam kusabab maneh teh junior kudu hormat. Kumaha aing gitu. Jadi menghormati itu kewajiban. Seperti menyayangi, menghormati mah dihandap ka luhur, menyayangi itu dari atas ke bawah. Yang wajib teh menghormat suami atau menyayangi istri? Tah gitu nya. Lamun masing-masing melaksanakan kewajiban, masing-masing akan mendapatkan hak. Yang jadi masalah hari ini, senior hayang dihormat, junior hayang disayang. Kira-kira sanu ngahormat. Sebalikan deui. Hari ini masalahnya
senior ingin dihormati, junior ingin disayangi. Cik sanu ngahormat mun kitu. Hah? Nah, menghormat junior, senior. Suneo. Ka Suneo itu. Jadi babawa si Doraemon atuh da teh cik. Ngajawab teh bener jadi ya si Doraemon dibabawa. Salaki hayang dihormat, istri hayang disayangi, cik sanu ngahormat mun kitu. Tah moal aya atuh pan masing-masing nuntut hak. Ku sabab masing-masing neangan hak, nuntut hak, mata nu ngalaksanakeun kewajiban naon cenah teu nikah wae, saya teh sedang mencari lelaki yang soleh. Nah, cenah di dinya teu kawin atuh. Saya sedang mencari wanita yang solehah. Cik kira-kira bakal panggih moal tah si soleh jeung solehah. Nah, moal panggih. Tuh, kan pada neangan, sibuk neangan batur. Nu lalaki sibuk neangan si solehah. Yang perempuan sibuk mencari si soleh. Cik kira-kira bakal ketemu wae. Lain si oleh si soleh, aduh aing bae. Aing kieu ari jeung netizen teh lieur. Disambung-sambungkeun we. Moal manggih. Kenapa? Karena masing-masing sibuk mencari orang lain, bukan sibuk menjadi orang. Mata kudu nama senior teh nyaah tak kitu. Junior hormat. Cik sanu dipika nyaah mun kitu. Monya ngaduan anak. Junior selalu dihormat. Tah gitu. Karena yang diperhatikan kewajiban. Gitu. Jadi ulah nuntut hak dah hak mah eta mah sebab akibat walaupun belum tentu kan. Maksud belum tentu teh lamun senior nanya geus pasti junior bakal hormat. Centang tuh. Lamun sabalikna junior hormat. Nah pasti senior nanya centang tuh. Matak nu wajib mah ngahormat dihormat. Nyaah dipakanya. Tah nu penting mah eta. Matak ai silaturahmi teh urang nu kudu nyambungkeun ka batur, batur kudu nyambungkeun ka urang. Urang nu kudu nyaah ka batur. Batur nyaah moal duka bisa nyaah bisa henteu. Matak silaturahmi mah lain dua belah pihak, satu pihak. Bukan saling menyayangi silaturahmi mah, tapi kamu tuh harus menyambungkan kasih sayang kepada yang lain. Kayak nu lainna nyaah moal nya teuing bisa nyaah bisa henteu. Lamun anu dipika nyaahna malik nyaah disebutna naon? Urang teh nyaah kasih A, apa teh si A teh nyaah ka urang. Namina naon nu kitu? Namina teh adil. Sebalikan deui. Urang nyaah kasih A. Teh si A teh nyaah ka urang. Disebutna naon? Tuh. Urang teh nyaah kasih A. Teh si A leuwih nyaah ka urang. Disebutna naon? Ihsan. Yang enak mah euy. Lamun urang nyaah kasih A, si A teh nyewa ka urang. Tah kitu. Kitu cenah Islam. Lamun sebanding adil, leuwih nyaah ngaranna ihsan, kalau ka jadi ngewa, tah kitu. Nya anger urang mah ka tatang mah sing alus gitu. Pete tatangana kurang ajar kumaha tah? Dolim saha? Nya tatangana gitu. Lain urang. Tapi lamun tatangana leuwih nyaah ka urang ku saurang nyaah ngaranna tah kitu. Matak unggal ngabantuan naon madrasah eta nu punten nya Pak Haji salian tukang eta namina naon tah? Eta kan tukang teh tilunya, tukang jeung laden tah salian ti tukang jeung laden eta ngabangun madrasah eta naon eta? Ihsan teh. Nah ihsan nya kan bapak mah teu boga kewajiban ngilu ngabangun pan si tukang nu wajib mah. Lamun si tukang jeung si laden ngabangun madrasah eta naon? Adil gitu kan. Nya kewajiban adil. Adil kenapa adil? Nya pan digaji ku urang atuh. Ya gawe kurang dibayar. Nya adil. Ayeuna mah nu teu wajib gawe nu gawe. Naon ta eta? Kapan dipasieun konsumsi
kayak ai konsumsi jeung tanaga dikeluarkeun sami teh tuh kan tukang jadi pasien tuang kali Pak Haji tukang mah tuang ongkoh gaji ongkoh jadi adil lah ka pagawe mah tapi di luar iya ngilu ngabantuan ihsan tanu kieu teh ari ihsan teh leuwih ti adil Pak leuwih ti kebaikan makanya sholat sunat itu kadang-kadang disebut non sholat sunat disebut non itu koneknya istirahat deh ihsan. Kenapa sholat disebut ihsan? Karena kan itu selebih dari yang wajib. Anu kudu dikerjakeun mah 5 waktu, dikerjakeun leuwih tidinya kurang teh. Mata disebutna naon? Ihsan. Sholat sunat teh. Kadang disebut nafilah. Nyata teh sesuatu yang dilakukan selebih dari kewajiban. Gitu, Pak. Nah, ternyata ayeuna nu ngabantuan teh digaji. Naon teh eta? Adil. Adil eta mah tuh. Adil kenapa? Karena kan seimbang dia kerja, dia digaji. Lamun teu digaji tetap gawe teh ihsan keur saha? Keur anu ngabantuan. Ai panitia henteu lamun teu ngagaji naon tah? Ah mahnya dolim, apa nih mah lain pagawe gitu kumahanya pabelit apa tadi kan dia mah teh perjanjiannya gawe jeung ieu na make jeung ihsan naon make jeung dolim sagala deh dolim teh justru lamun teu mere teu mere keur sangu-sangu acan kan eta teh dolim teh. Nah cek atuh kata pepureun gaji henteu atuh mah cai-caina gitu mah caina wae henteu pir aku itu gitu tah gitunya makanya kenapa kemudian timbul kenyamanan dalam hidup karena seimbang makanya hidup tidak seimbang hidup jadi masalah teh itu bisa dipastikan ada seseorang yang dolim gitu. Di lamun kahirupan teu saimbang teh teu nyaman teh ciri teh geus mimiti aya nu dolim. Aya nu dolim. Bisa sabelah, bisa duanana. Lamun aya pejabat korupsi we, aya rakyat anger we mayar pajak tah, tanu dolim saha? Aya nama pejabat korupsi tah gitu. Terus rakyat bayar pajak gitu ya tengah laku kawan kumaha tah sanu dolim hiji pejabat rakyat mah hasud ngaranna teh nya dolim-dolim keneh sabenerna mah bedana ari hasud mah ti handap ka luhur istilahna teh lamun ti luhur ka handap dolim jadi lamun bapa ka anak tah dolim teh bapa teu adil ka budak dolim tapi lamun budak teu adil ka bapa hasud. Kalau suami tidak adil kepada istri namanya dolim. Tapi kalau istri tidak adil kepada suami namanya hasud. Mending mana? Mending hasud, mending dolim. Teh nu munding teh. Duana ge sama punya daya rusak yang sama. Jadi sirahna nu dolim ngaruksak, sirah nu hasud ngaruksak. Mata tong leuwas lamun eueuh anu mengambil manfaat ya ada dua anak yang rusak itu. Nah itu makanya nasihat bagi kaum wanita ini tidak hanya untuk wanita sebetulnya tapi bernyambung dengan kaum pria yang harus memperhatikan dan menjaga supaya perempuan itu tidak berbuat dolim atau hasud atau istimanya entah cerabe cerah naon awin kahok wae ieu mah awin nya ahoka doliman wa madluman cenah tolonglah saudaramu yang dolim dan yang didolim cenah. Para sahabat berkata ya Rasulullah kalau kami menolong orang yang didolim kaharti cenah kaharti kan orang didolim ditolong kaharti ini teu kaharti mah cenah nah habat anu dolim ditulungan kumaha cara dulungan anu dolim ngilu neungeul gitu ngilu maledogan
Nabi tahanlah dari kezolimannya. Jadi nulungan nu dolim teh kumaha carana? Cegah dari kedoliman. Tong diantep. Melek nulungan nu dolim gitu, melek nulungan teh mun moal mah nya. Nya tulungan lah gitulah. Nah, ini ya. Nah, nasihatnya Nabi sangat jelas apa cenah? Bersedekah dan memperbanyak istighfar. Kenapa istighfar dan banyak sedekah menjadi nasihat kaum wanita? Karena masalahnya adalah dengan perempuan itu sering atau banyak melaknat dan kufur kepada suami. Kufur kepada suami itu maksudnya ketika suami melakukan kebaikan yang begitu panjang gitu, lila tapi gara-gara kapumpang hiji we kapumpang eta hayang meuli tiung teu dibere dan nyebutna teh nya asa can disenangkeun cenah ku salaki teh pira ge tiung meni kecewa cak ka salaki doh nah gara-gara tiung kecewa sagala rupa tuh pan aya kudu saja nu menggembirakan nah aya nu menggembirakan teu inget aya kecewa menika diingat-ingat gitu. Nah, kenapa mengeluh ketika tidak dikasih oleh suami? Nya sabab mental nah hayang wae dibere kadinya. Jadi mental nu hayang dibere mah obatna kudu naon? Tah kitu kudu rajin mere gitu we. Nya kan sebetulnya sederhana obat itu. Abi teh cenah naonnya? Abi teh judes cenah ya Pak Ustad. Ngarak teh judes kada kumaha? Nya someah we gitu. Cenah Ustad tong heureuy. Nya teu naon deui. Mah nya aya ubar baeunan judes. Ubaranna teh naon? Kudu gede amek kan teh nyaran lambung gitu teh gitu. Makanya ketika ada sahabat yang tukang amek-amekan gitu kan. Waktu minta nasihat kan nasihatnya teh latak dong kamu jangan marah. Artinya lakukan sebaliknya. Kalau kamu itu pelit berarti obatnya naon? Kudu berehan. Mental meminta itu harus dilatih dengan diobati dengan mental memberi. Maka begitu perempuan banyak mengeluh termasuk kepada suami cenah tah obatna teh naon? Kudu loba sedekah cenah ibu-ibu teh dan banyak istighfar. Nah, selanjutnya, nah ini yang akan kita lanjutkan ini. Nasihat yang Nabi sampaikan itu juga, nah ini, jadi nasihat-nasihat Nabi itu memang kadang-kadang membuat orang berpikir 2-3 kali gitu. Maksudnya, karena nasihat Nabi itu kadang-kadang sesuatu yang sangat mendasar. Jadi lamun ngomongkeun A, B, C teh, akarna dia teh. Karena kan kadang-kadang ada orang mempermasalahkan A, B, C, tapi akarna mah teu diobaran, ya kan mau beres-beres. Akarna heula naon ieu teh. Jangan sampai nanti kita menyelesaikan masalah, tapi akarnya tidak pernah selesai. Krisis ekonomi orang teh akarna naon sih kan gitunya. Oh, akarna teh cenah eta pajakna luhur teuing. Nah, gitu kan. Kenapa cenah susah? Oh, ternyata ada global non yang global warming non. Ataupun bisnis global teh globalisasi. Era globalisasi sehingga produk-produk luar negeri itu begitu mudah masuk jadi we bersaing jangan anu. Nah, kan gitu. Eta lain akar masalahna. Kan sebetulnya bukan itu akar masalah. Akar masalahnya ekonomi Namru itu ya satu, mentalna nu pokona. Mentalna urang teh mental nyokot. Nah, naon teh hayang dibere. Mentak begitu teu dibere, amek demo. Ku saut teu kabagean jadi we leuleus, teu boga modal, leuleus. Kenapa ya? Karena mentalnya hayang we dibere. Makanya Rasulullah itu membangun ekonomi di Madinah itu bukan memperbanyak wirasuhadma, wirausaha, bukan memperbanyak lapangan kerja, bukan kemudian namanya dilatih pelatihan ekonomi lain eta gitu. Bukan itu sebetulnya yang Nabi robah itu apa? Mentalnya dulu.
mental untuk selalu semangat memberi. Mata kan doktrinan namanya al yadul ulia khairun minal yadis sufla. Tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Maksudnya memberi lebih baik daripada meminta. Jadi meminta baik jelek. Sebalikan deh. Memberi lebih baik daripada meminta, cek Nabi teh. Berarti meminta teh baik jelek? Baik. Ngan memberi tuh gitu. Jadi kenging nyungkeun. Kenging da cek Nabi eta boga hak. Sewaktu-waktu manu beunghar ge Pak Haji, dompet ka copetan mah geus balangsak. Tapi menentan ulah menteras gitu. Mun kita can tamat Pak Haji. Tah. Ya makanya nanti ada hadis yang lain kata Nabi, orang yang hidupnya dari meminta-minta akan datang pada hari kiamat dengan wajah tanpa daging. Ya jelema eueuh beungetan. Ongkoh cenah menangnya menta, tapi ternyata lain nu menta. Tah kade. Beda, ari menta mah butuh teu? Butuh matak menta ge. Nu menta butuh? Henteu. Butuh pisan henteu eta mah. Pagawean nu kitu mah ngaranna tah. Lamun butuh mah eureun geus aya ge. Ieu mah sakitu geus lobah hayo we menta. Ya berarti gawe ya mah usaha. Awas beda menta jeung menta. Menta mah butuh. Matak begitu kacumponan nya enggeus eureun nu menta. Mun nu menta atuh ulah da gawe atuh eta mah profesi. Nabi ka bajuna ge baju naon teh? Dinas. Eta budak mahasiswa mana eta? Eta Pak ngawa acung dinas Pak. Eta dia dapat sehari 300.000. Budak mahasiswa. Nya barang main di dinya di Buah Batu. Sehari 300.000. Berarti sabulan 8 juta. Bapak didamel di guru sabaraha? 8 juta. Ya ngurus budak ya 8 jam isuk jedur lebih ka sare jeder Pak Haji. Daeleh ku barang main eta. Gajina. Matak begitu ku Ridwan Kamil eta basa gara jadi wali kota keneh. Kan dikumpulkeun tah ditahewakan si gepeng-gepeng teh. Mulanya baper Ridwan Kamil teh nyamperan watir gitu. Matak menta-menta ge jelema ripuh gitu. Cek geus lah cenah eureun we na mah. Tong menta-menta deui digawe cenah gitu. Gajina sabaraha 2 juta. Suan teh bakal bunga. Cenah moong 2 juta gitu. Dilelewe. Cenah gitu. Nah, aku naon abi mah langkung ti sakitu cenah apa dina? Kelo gitu. Ya tuh sehari we menang 100.000 berarti kan 3 juta. Bari kerjana freelance. Freelance. Freelance eta. Terus siga guru mah asup kudu jam 8. Pulang? Lebat jam berapa? Ya. Lebat sore? Lebat 3 naon? Henteu dia mah damalna lebat. Ini mah normal nih tabuh 7. Wih tabuh 3. Pabrik mah jam 7, bubar jam 5. Gaji ngan 2.800.000 atau 3 juta lamun make UMR Kota Bandung. Dihitung-hitung teh meningkatnya jadi barang main nya kan freelance enak kieu we ngitungna urang ngitungnya sugan ka barita diterangkeun jo maksudna diterangkeun teh ngaran tong ieu bakal jadi resep gitu Pak nya enak mah kieu we ngitungna lamun ayeuna stopan 1 menit dina 1 menit teh minimal menang duit 2.000 we tong muluk-muluk 2.000 perak dina 1 menit. Ayeuna tiap juru teh 1 menit berarti kan 4 menit. Per 4 menit teh menang 2.000. Sajam teh sabaraha? Sabaraha menit? 60 menit bagi 4 sabaraha? Sok atuh eta 15 kali 2.000 geus 30.000 sajam. Lamun sarua jeung pabrik 8 jam sok kalikeun 30.000 kali 8 jam sabaraha? Ibu Marcella, Mama Marcella sabaraha? Geus 2.400.000 240.000
teteh dihitung sepi teteh pan 2.000 sepi balik tempat dinas pindah-pindah Pak Guru nya kan tempat dinasnya pindah-pindah suka-suka eta bahkan seragam teu kudu sareungi eta mah beuki dekil beuki alus kamu beuki bau mah beuki geus eta mah tradi kumaha eta mah seragam teh sok Pak Guru ayeuna di sakola bajuna tradi kumaha tradi geus aya meureun lebih ka bodas teh jadi gading gitu kan wah padahal teh diprotes da barang main mah lebih ka gading teh alus lebih alus gitu Pak beli peryogi bagus bade dipikir-pikir jadi guru cenah ka arti kene barang bayar cenah ini kan freelance tenang di jalan lagi banyak cukup we geus kayak gituan eta kudu nyanyi alus-alus eta nyanyi teh nya da nu nuak motor teh gandeng bere we teh gitu minimal 500 perak teh mun kabehna karaheul siga tukang motor ieu sabaraha meunang aya motor 20 karaheul kabeh mere 500 oh kali 500 20 sok hitung atuh sabaraha teh geus 10.000 modalna hoahe geus 10.000 gitu Pak mata pantas lamun cu Nabi nanti pada hari kiamat akan datang dengan wajah tanpa daging. Bahkan di hadis lain mah cenah yang dimakannya itu sebetulnya api neraka. Kunaonnya? Padahal kan nu mere teh biasa wae nya, ridho nu mere teh. Tapi ieu nu tukang barang maen cek Nabi nu di daharna teh sebenarnya api neraka. Ternyata masalahnya tidak sesederhana itu. Ini bukan soal duit 500 perak 1.000 perak lain. Tapi ini soal mental. Satu itu nanti kan akan melahirkan orang-orang yang malas. Itu sebetulnya inti nama. Lain soal duit 5 cenah lagi 500 perak atau meni hitungan. Lain eta masalahnya. Tapi mental, nah jadi mental nyokot. Mun geus mental nyokot, kira-kira bakal aktif, bakal pasif. Pasif nyokot. Kayak itu teh kriminal weh, da teu meunang we. Nya. Siga tukang parkiran mobil kan mimitina mah ihsan teh aduh ihsan nya tukang parkiran mobil di Parapatan eta nu di Turungtugan eta teh ihsan mimitina teh ningali maracet wae aduh khawatir manehna teh langsung we ka tengah kiri stop itu nah eta nu boga mobil mah nya aduh mun asa kabantu mere teu naon teh eta teh ihsan teh nya kan teu dibere ge teu naon da urang mah teu nitah eta mah hideng urang teh mere we da kabantuan ihsan eta nu parkiran eta ihsan di mana lagi nya dateng ngarapkeun hayang dibere ngan lila-lila ku sabab dibiasakeun robah tina ihsan teh jadi tah eta mah mitina teh matak cenah naonnya poli dina film naon teh aya nasihat yang sangat baik naon cenah terkadang kejahatan itu dimulai dari niat baik baiknya Naruto nya lain Naruto beda deui mah jadi eta alus eta nasihatna terkadang kejahatan itu berawal dari niat baik nyapan niat baik asalaman nu parkiran niat baik nu mere lila-lila jadi pagawean tungtung nama nu parkiran hayang dibere anu di parkiran mung hayang gratis mentak teu dibere teh baeut teu dibere teh ngagerak gitu tuh gitu Pak jadi lain soal duit 500 perak barang main teh tapi soal mental karena kalau tidak mendapatkan apa yang dia inginkan maka yang ada dalam itu adalah kriminal. Jadi we nyokot, jadi we maling kitu teh dongeng teh. Mimitina mah teh kitu teh eta. Matak lain hayang teu mere gitu bilang, "Ini duit 500 perak we jadi diomongkeun lain eta soal." Makanya ketika pemerintah kota bikin undang-undang itu didendanya, kan eta loba nu kontra teh, nu pro nu kontra kan, kontra mah lah teu dakeun bae da urang lagi ridho mere teh gitu. Pirang 500 perak lain eta masalahna. Tapi soal bagaimana mental jadi rusak gara-gara terbiasa namprak. Nah ini ya. Nah
Termasuk nasihat berikutnya ini sangat mendasar. Setelah Nabi mengatakan loba sodakoh, loba istighfar ya ibu-ibu, kunaon, loba ngalaknat jeung kupur ka salaki cenah gitu. Selanjutnya apa? Nah ini. Dan aku tidak pernah melihat makhluk yang akalnya kurang dan agamanya kurang yang mampu mengalahkan dan menundukkan lelaki yang punya kecerdasan dan keteguhan hati min kunna daripada kalian. Jadi cek Nabi cenah awewe teh akalna kurang, agamana kurang, tapi mampu menundukkan laki-laki yang teguh hatinya dan juga cerdas. Nah bisa gitunya. Nah, kultu kolat. Kemudian perempuan itu bertanya lagi. Jadi kita tadi kan sebelumnya kan sudah dijelaskan. Ketika Nabi mengatakan perempuan itu penduduk ahli neraka yang banyak, itu kan ada perempuan yang cerdas yang bertanya. Kunaon sebabna begitu gitu kan. Nah, begitu mendapatkan statement ini pun si perempuan itu tidak diam. Nanyakeun deui kunaon cenah Rasulullah? Wa ma nuqsanul aqli wad dini. Apa maksudnya kurang akal dan kurang agama? Jadi ini si perempuan menerima tidak? Tidak dah, cek pada orang pinter gitu. Cek pada bahasanya wani ngadukeun lah gitu, sok lah matematika orang adukeun gitu kan. Kadang-kadang nu juara teh perempuan laki-laki. Gitu. Lain lo bawa profesor awewe cek saya coba berarti hadis ieu sentimen. Yo hadis naon disebutnya? Radikal atuh ieu mah keur radikal, kabeh diomongkeun radikal lain. Diskriminasi nu kieu teh. Non diskriminasi teh nya sarua jeung radikal gitu. Nya naon nya siga radikal gitu. Ada SMP naon nya siga SD cenah gitu. Siga SMA nya naon atuh nya kitu we cenah gitu. Jadi ternyata ngomong radikal teu ngarti ya teh. Ngomong diskriminasi. Enggak, ini teh diskriminasi cenah katanya kepada kaum wanita. Itu hadis ieu teh ku naon ku aktivis wanita mah wah ya teh ditentang habis-habisan. Dianggap sebagai pelecehan. Padahal lamun eta awewe apaleun maksudna beulanya moal kitu. Matak perempuan nu ieu mah henteu langsung demo ka Nabi teh. Wah, teu balik Islam henteu. Konfirmasi ya Rasulullah, apa maksudnya kurang akal? Apa maksudnya kurang agama gitu kan. Nabi menjawab, amma nuqsanul aqli. Adapun yang dimaksud dengan kekurangan akal di sana adalah fa syahadatum ra'ataini ta'dilu syahadata rajulit. Kesaksian dua orang perempuan itu sebanding dengan kesaksian seorang laki-laki. Tah jadinya. Jadi mun kitu perempuan lebih pintar lebih bodoh. Tah eta, kan ulah kajaba ku pertanyaan. Padahal nanya kena pintar bodoh, jadi milih nu aya, padahal lain eta maksudna mah eueuh hubungan. Jadi kurang akal di mah eueuh hubungan nerangkeun bodoh jeung pintar. Nah, kan ieu kaitannya kesaksian. Bukan soal kecerdasan, tapi soal kesaksian. Kesaksian teh dibutuhkan orang yang hatinya teguh, tidak baper, tidak bawa-bawa. Biasanya nu sok baper teh istri atau pamaget? Tak eta, oh ulah duanana istri, oh perempuan, jahajar teh. Nah, eta maksudnya. Kan ari awewe mah sok nyata kuat rasa gitu, komo lamun eta teh adina, eta teh lanceukna, eta teh dulurna, soulmate-na, geus we gitu. Kalaka kumaha ge nya sok aya we perasaan ta eta. Makanya harus ada yang menguatkan. Siapa? Perempuan yang lain. Matak dua orang awewe mah lamun bersaksi teh dua. Laki-laki satu, perempuan dua. Mata kabayangnya eta lamun anu nuduh jinah, kata Allah berapa saksinya minimal?
Sebenarnya opat saksi nate opat lalaki kade berarti lawan perempuan kira-kira gampang hese neangan saksi nujina 8 siki nujina mata maka 8 hiji ge hese da moal aya nujina mangga ka para hadirin di haturanan ge abi bade jinah yeuh enggak sekadap moal aya nujina mah sesulumputan matak eta sasangkleng Allah atunya saksina kudu opat minimal lamun teu opat maka hukumannya dikembalikan kepada si penuduh namanya al-qazfu. Al-qazfu itu adalah istilahnya orang yang menuduh jinah tapi tidak membawa saksi 4 orang. Mun bapak aya nempono jinah rek ngalaporkeun ka polisi kudu mikir heula teh. Anu sejen teu. Amun eueuh ke bapak dicek mana saksi nu lain eueuh ke bapak nu dicepret. Karena al-qazfu itu nanti hukumannya dihad, dicepret 40 kali kalau enggak salah ya. Coba dicek lagi di dalam Qur'annya 40 ke 80 dicepret 40 kali. Oke, nah hanya berarti kan tidak menunjukkan tidak semudah itu hukum Islam diberlakukan di lapangan. Mata bener hukum Islam teh kejam. Ayo jinah ka dieu sia, cepretan tuh. Ayo nu maling bawa ka dapur teg-tegan leungeunna. Teu bisa kitu. Teu bisa eta teh kudu dibawa ka pengadilan. Di prakteknya itu begitu. Ya Pak Haji ya anu maling. Ulah dicana ka madrasah diteg-teg leungeun Pak Haji ulah. Ieu teh kudu ditewak bawa ka pengadilan, laporkeun tah sia maling. Kita bapak teh ditanya mana buktina gitu kan ditanya buktina tah ieu sapeda ya anu tah ieu saksina kalau deal nah baru nanti di persidangan dicek heula eta teh kunaon maneh buat maling gitu kan teh abi kumaha ekonomi anu tatangga beungar tapi teu paduli dicek heula teh bener teh kitu ternyata begitu dicek si bangsat ieu teh bener karena kondisi terpaksa. Eta nu bakal dihukum bisa we nu dipalingna. Dina keputusan akhirnya teh bisa begitu. Jadi tidak seganas yang selalu dibayangkan orang sehingga dikesankan Islam itu adalah agama barbar. Agama yang tidak tahu aturan tapi main hakim sendiri kemudian pakai hukum naon? Hukum rimba. Ternyata tidak sesederhana itu. Gitu. Nah, makanya perempuan itu 2. Mutak lamun jinah saksina kudu 8 perempuan. Nah, kenapa bukan perempuan itu bodoh? Bukan dawuh kaitan jeung bodoh ya, tapi tadi teh berkaitan dengan rasa yang kuat. Jadi kusabab rasana kuatnya perempuan mah lamun aya masalah teh ngomong heula ceurik heula. Ceurik geus ceurik. Ceurik we dulu. Geus ceurik teh, ceurik deui gitu ditanya teh kan geus ceurik ya eureun. Jadi kumaha neng masalahna teh? Jadi ceurik deui. Kitu biasana teh awewe mah hayo we ceurik. Ya mata kadang-kadang sok bingung gitu awewe mah gitu. Jadi ditanya kunaon ceurik. Jadi kumaha tuh? Ceurik deui wae. Nyanggeus atuh, tong ceurik berjamaah. Ayo atuh, ceurik ke berjamaah. Nah itu. Jadi kuat rasa. Tapi kuat rasa teh tong disangka goreng patut. Sewaktu-waktu mah justru penting. Coba lamun awewe teu kuat rasa sigala laki, kira-kira bakal daek hamil deui moal. Naonan aing meripuk. Carekan budak geus kuat rasa indung mah nya. Matak lamun budak ceurik peuting-peuting eta bapana hudang teu? Eta mun oroknya ceurik peuting-peutingnya Bu. Eta salah bapana hudang teu Bu? Hudang Pak ulah sok goreng saka ka lalaki. Hudang pangheulana hudang ge ngan lain nyaho budak. Dihudangkeun, mah hudang naon eta budak ceurik. Geus hudang mah sarewe deui. Nah, da apa?
indung nama lamun ngadenge budak ceurik mau bisa tibra. Mun bapak nama gitu. Jadi hudang nama ulah sok goreng sangka hudang. Ngan hudang teh lain rek ngurus budak, tapi naon Pak itu budak ceurik oke itu sare deui. Cik indung kira-kira sare deui mah. Oh, teh ada kuat rasa indung tuh. Gitu. Kita sarua jeung salakina antap we cenah ge eureun sorangan sararewe kabeh budak ceurik. Nah ini ya. Fahadza min nuqsanil aqli. Nah, ini yang dimaksud dengan kurangnya akal cenah Nabi teh. Bukan bodoh. Bukan telmi. Bukan itu yang dimaksud dengan Nabi kurang akal, tapi rasa yang lebih kuat ketimbang logika begitu. Terus, mun ibu-ibu ningali tikotok biasanya teh Bu dicomot atau ih gila kayak gituan. Dicempang. Mun dia mah biasana yang manya. Ih gila tapi tadi cempal gitu. Lalaki mah cempal kayak langsung. Blawak gue eta teh. Wa tamkusul layaliya ma tusolli wa tuftiru fi ramadana. Kemudian kalian kaum perempuan beberapa malam diam. Maksudnya diam teh naon? Tidak sholat, kemudian berbuka di bulan Ramadan. Maksudnya tidak saum. Ku sawab naon? Head. Tah cek Nabi fahada min nuqsaniddin. Dan itulah yang dimaksud dengan kurang agama. Berarti di dia mah kurang agama teh naon artina agama di dia? Ibadah gitu. Jadi kadang-kadang ibadatnya sok disebut din. Mantak cek Nabi naon cenah? Inna ahabbad din ilallah adwamuhu. Sesungguhnya agama yang paling Allah cinta itu adalah yang continue. Nah, didinya naon maksudna agama di dia? Ibadah maksudnya. Ibadah yang paling Allah cinta itu yang continue. Wa in qalla, sekalipun sedih mending saeutik kayang daripada loba ngan sakali-sakali gitu. Ngaji teh diedankeun pokona eta mah sapoe eta mah. Pengajian subuh, duha, pengajian qabla duhur, menjelang asar, pengajian maghrib, pengajian peting. Geus kitu mah libur eta teh. Sataun liburna teh da ngaleh atuh ripuh. Sapoe ka itu ka dieu ngaji, cenah Nabi eta mah kebaikanan kitu. Tapi ngaji nangan hiji tapi kayang terus, itu lebih baik. Kita cenah maca Quran teh daripada sakali tamat mending saeutik lila tamatna cenah gitu. Jadi 30 juz satu hari itu mending keneh satu hari 1 juz gitu. Nah, daripada 30 juz langsung sehari ditamatkeun masih lebih baik satu hari 1 juz. Berarti seberapa kali macana? 30 hari. Itu jauh lebih baik daripada langsung diedankeun gitu. Panaya-panaya karena nafsu mah da wah sakaligus teh. Nah, itulah yang dimaksud dengan kurangnya ibadah bagi perempuan. Tapi menang pahala teu lamun teu salat jeung teu saum. Nya anggar kenging pahala mah. Ngantong hayang disarwakeun jeung pahala anu ngalaksanakeun. Nya da beda atuh. Beda kan? Meninggalkan dengan mengerjakan sama beda. Leuwih capek mana ninggalkeun jeung ngalaksanakeun? Nya ngalaksanakeun. Ka ninggalkeun mah teu kudu aya kaifiat kan? Teu kudu aya tata cara. Bagaimana tata cara meninggalkan saum? Wah, jeung make tata cara geus we tong saum geus beres. Tata cara meninggalkan sholat, jeung aya tata cara teh kudu tinggalkeun tong sholat geus beres. Tapi lakukan sholat, cik kumaha? Tuh kata kudu wudu, kudu jam sakieu, kudu ruku. Oh, tak gitu. Makanya walaupun sama-sama nilainya ibadah, tapi kuantitasnya tidak sama. Tetap yang bekerja lebih banyak itu lebih baik daripada yang kerjanya sedikit. Gitu. Nah itu ya. Jadi
sekali lagi ini karena memang formatnya jadi umum gitu. Makanya ini mohon maaf seperti Abhasul Arabiyah, kemudian Abhasun Nahwiyah itu tidak dibahas secara detail seperti biasa. Kan biasa sudah dibaca ya teh gitunya. Tapi lamun dibaca berijeng teu ngarti mah pan kakah riweuh teh. Jadi diringkas ya teh. Jadi nu bieu teh pembahasan Arabiyah, nu bieu teh nu 2 hari kamari jeung ayeuna teh. Pembahasan Nahwiyah teh. Pembahasan balaghah bieu teh. Jadi engke tinggal naon? Tinggal sarah adabina engke. Nah, ini sarah adabi mah orang baca we. Sarah adabi itu nanti penjelasan hadis yang di dalamnya itu ada nilai-nilai yang bisa kita ambil. Adab itu kan nilai kebaikan, adab. Nilai kebaikan dari sesuatu itu namanya adab. Gitu. Jadi adab namanya adab belajar nilai kebaikan, adab berumah tangga, adab itu apa saja nilai kebaikan dalam kehidupan kita. Nah itu nanti ada nilai kebaikan apa yang bisa kita ambil dari hadis ini. Sebetulnya tadi juga sudah disampaikan sebetulnya. Nah cuman tidak ada salahnya ini dari Imam As-Sobuni gitu ya, menjelaskan mudah-mudahan lebih mendasar lagi nilai kebaikan yang bisa kita ambil dari hadis yang barusan kita baca. Ya, ada waktu 1 menit kalau mau ada yang ditanyakan. Ya. Maunya gimana? Surat A2 kan ada surat jangan menghardik yang meminta maksud meminta. Ya. Yang minta tuh. Jadi jangan walatan itu kan walatan harnya, janganlah menghardik orang yang meminta, bukan yang meminta-minta. Nah, apa tadi meminta mahak? Meminta mahak. Kenapa hak? Karena orang meminta itu artinya orang yang sedang taheta. Nah, cadar labina teu boga nyantong maksakeun teu boga mah. Nanti malah mun boga aya jelema minta dina kondisi itu bere. Lamun teu dibere ge naon cenah? Gunakan ucapan yang baik. Ieu mah mereh henteu, nyarekan heueuh gitu. Gitu. Dah cekap sakitunya. Taoslah sakitu. Aku lu qouli hada wa astagfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.